La mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Moal aya anu bisa nahan ketika Allah mere, moal bisa mere ketika ku Allah ditahan. Wah be, sa Indonesia dek mere ka urang, Allah nahan moal bisa. Geus disiapkeun jang urang ku presiden, Allah ngaulah teu bisa. Euweuh persiapan di sasage, tapi Allah dek mere moal aya nu bisa ngahalangan. La mu'tiya lima mana'ta wa la mani'a lima a'taita. Penuh keyakinan, Gusti, abdi teh loba kabutuh, abdi teh ieu teh kitu manusa hamba Gusti nu hina, Gusti Maha uninga kana kelemahan abdi, kahinaan abdi. Tadarru urang di hadapan Allah. Ulah menta ku takabur. Lamun menta ku takabur, hehe, cek Allah teh menta ka aing takabur. Okos eta jelema menta ka urang tapi tulak cangkeng. Maha kawasa ieu mah carita maha kawasa Allah. Jakabeh ge langit bumi meunang ngadamel Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sadarkeun diri urang bahwa urang teh nyieun Allah. Di tengah-tengah kesadaran urang teh loba kabutuh. Gusti sadar abdi teh manusa menang ngadamel Gusti, ngan abdi loba kabutuh Gusti. Penta tuh ka aing, naon butuh sia? Ieu ieu ari mata nu luhur peureum keneh, nu hudang nu handap geus hudang. Sok miheulaan Gusti teteh. Ai subuh ai mata mah peureum keneh, tapi ieu nu handap geus hudang. Abdi butuh, butuh naon? Supaya nu ngome kitu tah. Siapa asal joret tak kebutuh kos kitu. Cak Gusti atuh kos kitu bae bebeja ipan Gusti Pangeran. Heuh atuh gitu kan kayak aing dikiriman. Asal saya ngadoa ka aing tuh kan, ngadoa. Surang keur kieu we butuh Gusti kunaon? Aya aing nu endek di hareupan mah awewena jang uma ome ka abdi, ngan ieu modal euweuh. Modal euweuh, abdi sadar abdi ge ngadamel Gusti ieu, ngan abdi teu boga jang mas kawin bejana nyana hayangna 50 gram. Eta abdi malah sugan aya nu sugih paeh aju hartana dikaabdikeun jagana teh. Sing ngadoa bae tuh ka aing, cek Allah, pan aing pangeran. Geus bae. Urang geus kawin. Gusti hayang boboncengan abdi jeung pamajikan abdi. Henteu kudu nu bagus-bagus pangmeulikeun mobil Fortuner. Gede jasa kahayang tah budak. Atur mah sapeda-sapeda ke. Gedenya na Fortuner bo budak tadi jang mas kawin hese. Wah hayang Fortuner bloon teh mah budak. Is tapi pan pangeran Gusti mah oh atuh kos kitu mah. Kabelah dieu Gusti abdi teh hayang tubanina. Lah abdi mah hayang jualan teu kudu hese-hese boga supermarket teh Gusti. 5 bae. Eta ka aing cak Allah. Aing pangeran sia. Tuh kan. Di tengah kesadaran bahwa urang teh makhluk Allah anu lemah. Allah Maha Kawasa lantaran kakawasaanana kurang geus katingali jeung karasa. Langit bumi sadayana kenging ngadamel Gusti. Maha Kawasa Allah, Maha sempurna Allah, Maha deudeuh jeung nyaah Allah. Turunkeun ka deudeuh jeung kanyaah Gusti. Di jero kakawasaan jeung kamahasempurnaan Gusti, abdi teh loba kabutuh ngadoa ka Gusti. Dibere cara ku Allah ieu tah. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Ud'u ngadaroa maraneh kabeh marenta maraneh kabeh ka pangeran maneh lantaran pangeran mah maha kawasa, pangeran mah maha sempurna, pangeran mah maha deudeuh jeung maha nyaah. Jaka BG kapan menang nyieun Gusti Allah sok penta pangeran maneh, cuman make syarat mentana dua syaratna tadarruan wa khufiyah. Menta. pamentana ka Gusti Allah teh penuh dengan DP-DP dan penuh dengan tadallul, ngerasa rendah diri. Gusti, abdi nu mantak menta teh abdi teh butuh, nu mantak menta ka Gusti teh japan nu Gusti sadaya-daya. Abdi teh moal menta ka makhluk, da makhluk mah rusak, da makhluk mah riweuh. Moal menta ka jin, ka setannya, setan mah nu dibenduan ku Gusti. Moal menta ka hewan-hewan, ja hewan ge sarua bae dadamelan Gusti. Mending ka Gusti, penuh keyakinan bahwa Gusti sadaya-daya anu ngadamel, nu masihan, nu nyabut. La mu'tiya lima a'tait, la mu'tiya lima mana'ta wala mani'a lima. Naon eta kalinya? Tuh kan. La mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Moal aya anu bisa nahan ketika Allah mere, moal bisa mere ketika ku Allah ditahan. Wah be, sa Indonesia dek mere ka urang, Allah nahan, moal bisa. Geus disiapkeun jang urang ku presiden, Allah ngaulah teu bisa. Euweuh persiapan disasa ge, tapi Allah dek mere, moal aya nu bisa ngahalangan. La mu'tiya lima mana'ta wala mani'a lima a'taita. Penuh keyakinan, Gusti, abdi teh loba kabutuh, abdi teh ieu teh kitu manusa hamba Gusti nu hina. Gusti Maha uninga kana kelemahan abdi, kahinaan abdi. Tadarru urang di hadapan Allah, ulah menta ku takabur. Lamun menta ku takabur, hehe, cek Allah teh menta ka aing takabur. Okos eta jelema menta ka urang tapi tulak cangkeng, leutik menta nama, teu hayang aing. Okos urang liwat aya preman, leutik menta nama ngan saukur rokok, teu hayang aing di premanan ku sia, kajian gelut aing. Gunana eta tulak cangkeng mentana. Hei, teu nyawa aing jagoan, menta aing. Kapanggih jeung jagoan deui, ngadu sia jeung aing, goblok meureunana. Boga sabaraha sia penca jeung aing, hah? Dan beres sia. Padahal mah mentana ngan rokok doang, kulantaran di premanan takabur teh aya. Tapi aya jelema, Pak Haji, Pak Haji mah kasep. Heuh, aing kasep. Heueuh, padahal jore. Emang aing mah kasep memeh lahir geus kasep aing mah. Waduh. Di samping kasep, Pak Haji mah kadeleuna baraha. Sok nanaon bae sia mah. Asana jangan manggih we kos Pak Haji mah model kos kitu. Geus we gitu. Urang dek kadinya nyanan dek ka handap. Ke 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 ku abdi pangnyanakeun sendal. Teu kudu henteu ieu da da da. Dek ka dek ka mana Pak Haji? Aya nginum. Ke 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 dipangnyanakeun bae, pangnyanakeun pangnyanakeun. Tawadu ngaran. Pak Haji, ieu motor saha? Motor Pak Haji. Yang kula banyak. Lah tuh ulah teh mah jorek bae dipangmeulikeun, mantap. Eta ku ngadengena ge geus ser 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 angin segar datang. Padahal mah bener yang teu mangmeulikeun. Geus seger. Geus seger kudu eta tawadu. Ulah teh mah motor Prima lama, engke ku aing sia dibelikeun Mio. Bukan, Masya Allah. Beneran Pak Haji? Ih, aing mah jatilok ngabong sakali aing mah. Aku tawadu. Tapi preman mah urang liwat disetau ku preman rokok. Ye, batur sieun ka sia ai aing. Ye, satungtung nyawa aing aya di awak aing. Nempel keneh heula aing kudu premanan ka sia, ku sia. Kunaon eta? Leutik sekedar rokok, cuman mentana bari tulak cangkeng. Preman ya lamun sopan mah. Pak Haji, suka teh saha. Seri nya. Ieu lah kalau waktu kieu bae. Sia keur naon dia? Lah tuh kula masa kieu ayana bae, Pak Haji. Eta naon eta? Rokok. Ji bola oge sih. Emang saya ngarokok aya tah sopan masalah. Masalah sopan tah anak buah harus sabaraha? Anak buah mah tuh loba di tukangan kula aya meureun 20 mah. Tah duitna tah ngeunaheun. Eta ngeunaheun sanajan di premanan tapi nyara sopan kan ngeunaheun. Eta ngaranna preman boga etika. Ye, emang kumaha gitu. Tapi lamun langsung, "Eh, rokok atuh." Keheulanan. Kudu mere rokok ka sia. Lain teu boga jeung lain teu barahan. Cara. Tuh, eta keur cara ka manusa, mata ka Allah ge, Gusti, bere atuh abdi. Pan gua si mau soge. Ya sia menta kos kitu amat cak Allah teh. Paling berek wae gitu gua ge. Cak ka manusia bae di premanan teh orang meremanan ka Allah. Ye, Gusti pan abdi mah ieu jagoan. Masa teu dibere ku Gusti tolol meureun cak pangeran. Meremanan aing sia disiksa sia ku aing. Oh. Jadi kudu tadarruan. Kudu DP-DP urang ka Gusti ditambah wa khufiyatan. Ulah panjang-panjang jeung ulah gandeng-gandeng menta ka Gusti Allah mah. Ulah gandeng-gandeng Allahumma ya Allah sorangan maksudna di masjid ya Allah ya Allah ya Allah urzukni ya Allah zaujatan jamila ya Allah. Aduh teh kudu gandeng-gandeng cek Allah aduh yang meminta pemajikan lu gandeng amat sih teh kudu ya Allah urzukni zaujatan jamila wa kabiratal farji ya Allah. Tah eta teh ulah kos kitu barang dibere mah ku Allah deui gede bobogaanan jangan doa pan bener teh. Wah aing hayang gede barang dibukakeun bu beak ka moal sih. Emangna apem. Ah sia macem-macem bae. Tah dibere urang konsep ku Gusti Allah ud'u enta ku maneh rabbakum pangeran maneh aing cek Gusti Allah. Sebab sia nangieun aing, langit nangieun aing, bumi nangieun aing, gunung nangieun aing, laut nangieun aing, wabeh hutan nangieun aing. Ye, penta ka aing janu aing, sia nage kapan nu aing? Ngan sia ku aing dibere pemikiran, aju loba kabutuh, penta ka aing. Ngan cara mentana ulah jadi preman, tadarru'a wa khufyah. DPDP ai menta mah wa khufyatan jeung nyamar suarana. Urang geus sasamaran ka Gusti Allah nu mantak loba zaman Kangjeng Nabi Sulaiman kiai-kiai ngadoa lantaran eueuh cai teu diijabah. Belah ditu ulama ngadoa teu diijabah. Berikut Kangjeng Nabi Sulaiman teu diijabah. Aya naon Gusti? Nu sejen mah lantaran tararik teh ngadoana nu sejen gitu keneh. Ai kaula lantaran berikut maneh nu milu aya jelema nu tara ngazakat. Mamala tapi balik bae balik maneh ke hamba aing aya anu keur ngadoa balik ke Kanjeng Nabi Sulaiman. Balik. Balik Kanjeng Nabi Sulaiman kadenge ku Kanjeng Nabi Sulaiman. Ah ya hamba apanya nama ngadenge hewan-hewan hewan keur kieu bae ngelengis bang dia sireum. Oh, sireum ieu keur ngadoa. Insyaallah cek Kanjeng Nabi Sulaiman sireum. Karena kula ngadoa ka Gusti ya supaya turun hujan. Enggak coba ngadoa, kakarak ngangkat leungeun doang. Kakarak Allahu ba'ruh geus ngumpul kabeh. Cek Kanjeng Sulaiman parawati sireum. Wari sireum. Kakarak ya Allahumma. Ngadoa deui gela launan di jero hate. Cek Kanjeng Sulaiman embat tuh ngadana. Isin ka Gusti Gusti mah teu kudu embat-embat nyaho. Cek sireum di jero hatena abdi adi abdi onaman Gusti teu butuh cai. Abdi onaman Gusti makhluk nu hina. Abdi onaman Gusti lah sapira abdi. Tapi Gusti ngadamel hamba-hamba Gusti nu marulia nu ngabutuhkeun cai. Abdi mah ngadoa ge sanes kanggo abdi, kanggo hamba Gusti. Nu rek wudu, nu rek mandi, nu rek ibadah ka Gusti. Nyangakeun sadaya-daya ka Gusti kabutuhanana. Di jero hate brung hujan. Kanjeng Sulaiman geudeuk ele aing Gusti sireum. Sireum. Masya Allah. Tuh. Eta kurang di jero hate gadoana. Henteu Allahumma Allahumma. Oh, kikieuan komo urang ngadoa di nu sugih. Abeh meureun urang pajar abuya. Panjang ngadoana ge. Jamoal leungit ka kiaian sanajan pendek ge ngadoana. Ieu mah masyarakat geus kieu ngadoa pajar rek pendek, panjang teuing kahandap leungit. capek pegel. Kana kadengena bangun deuk geusan, naik deui ka luhur masyarakat, amin amin, bangun deuk geusan, bangun deuk geusan, ebrek panjang keneh bae. Nya nyieun ka babaturanna kiceup silih kicepan, turun deui ka handap. Teu datang ka kieu bae geus. Amin ge titatarina, amin amin, datang amin amin amin, datang ka usul. Edahan ngobrol panjang teuing nya. Itu ngobrol atuh lain ngaminan panjang teuing ka dituna. Teh kiai ku bloon-bloon teuing teh si kiai. Dititahna ge tadarru'a wa khufyah komo jeung masyarakat loba mah. Atuh kabutuhna bae naon ieu teh keur ngariung, butuhna teh butuh naon, dia butuh pangampura atuh geus ulah loba-loba. Disesuaikeun jeung kabutuh. Kangjeng Nabi ge pusatna tilok hayuh bae ngadoa asa buala rupa janten. Ieu butuh naon? Butuh cai, Allahumma iskinal gaisa ya Allah ya mugis. Ieu butuh naon ieu? Ieu teh butuh teh kitu supaya maju usaha, didoakan ku Kangjeng Nabi supaya sugih, ya ghaniyu agnin agni hu ya Allah. Jadi sakadar kebutuhan ngadoa, poh ieu mah diborong kabeh. Hizib dibaca hizib. Hizib dasar sakumaha dek perang. Hizib ripai dibaca deh. Bau budak sakumaha jagoan. Lamun aya kiai nu kos kitu rante. Eh prakusia dirantai beneran. Kunaon ieu dirantai? Tah ku Ki Uci. Aja nanya datang we ka aing. Salah naon kula kiai? Kunaon dirantai ku masyarakat. Doa panjang teuing sia lah. Ulah panjang-panjang aduh. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Abu Musa al-Asy'ari anu makamna teh di Yordan, ketika urang datang ka wadi nu cai mancer pernah ditinca ku Kangjeng Nabi Musa lewat urang dekati ka ditu, belah kiri aya gunung naik ka luhur, etalah makomna. Masya Allah, jadi sahabat ka mancanagara, nu ka Suriah, nu ka Iran, nu ka Irak, nu ka Mesir, nu ka Yordan. Ternyata di Yordania woi ribuan sahabat, di antara ya Abu Musa al-Asy'ari. Kula nanya itu, iya jalan ke mana? Iya ceknya na jalan ke Bakom Musa al-Asy'ari, luhur ka ka gunung, bisa mobil letik teu bisa mobil bus. Ya Allah, eta di tempat Kanjeng Nabi Musa mawa pamajikanana, kemudian dahaga diketik cai datang ke ayuna herang bae jeung teu nyaho ti mana ti manana haju kitu amis caina, kemudian teu beak-beak datang ke ayeuna. Waduh, urang mandi di terus berangkat tuh ke arah tih ka ditu anu zaman Kangjeng Nabi Musa. Ha, dina Al-Qur'an aya ke Laut Merah ka ditu. Nah, memeh datang kiri aya makam naik ke luhur, ieu lah Abu Musa Al-Asy'ari nu pernah kumaha ketika perang jeung Kangjeng Nabi beserta para sahabat. Begitu perang naik kuda, serang perang, ternyata begitu nyerang aya wadi jurang jero. Kumaha Abu Musa? Allahu Akbar, Allahu Akbar, maksudnya stop stop, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ku Kangjeng Nabi ditepak, ya Abu Musa, irba'u anfusakum ay irfaku, sing dede sing nyaah ka awak maneh. Antum la tad'una rabbakum asamma wala gaiban. Maraneh henteu ngagero ka pangeran maneh, pangeran maneh nu torek anu gaib henteu. Wa huwa ma'akum, pangeran bareng jeung anjeun. Bari manehanana sami'an basira, ngadengekeun jeung neuleukeun ka urang, hadiran tur hadir. Ulah sok dari riweuh maneh Abah Musa, gandeng amat, tenang bae sih ngadoa ka Gusti Allah mah. Lalaunan mun sorangan teu kudu dikedalkeun, cukup di hate. Mun duaan asal kadenge ku dua. Mun tiluan asal kadenge ku tiluan, mun sapuluhan asal kadenge ku sapuluhan. Lemalah lamun geus para maklum mah doana nu dibaca teu kudu kadenge ku sapuluhan ku 20-an ge da geus maklum, kecuali lamun teu maklum cara Kangjeng Nabi nu mantak sahabat ngariwayatkeun Kangjeng asar doa ieu, Kangjeng zuhur doa ieu, Kangjeng magrib pernah ngadoa ieu, Kangjeng teh di anu pernah ngadoa ieu. Berarti Kangjeng Nabi kadenge ku sahabat ngadoana. Nu mantap diriwayatkeun ku ieu Kangjeng pernah ngadoa ieu, tah ieu di dinya Kangjeng berarti kadenge, mantak ditalar katalar ku sahabat. Nah, ieu mah urang unggal-unggal ngariung jeung kiai eta teu kadenge. Naon sih eta? Fatihah. Oh, Fatihah. Allahumma sholli wa sallim amin. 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 Amin nyungkun eta mah. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah gaya doa tereng geus cek. Tah eta teh kan teu puguh nu di ngadoana nya naon. Kumaha lamun nya di jero hatena ge mudah-mudahan nu digigir abi ku galedek kurang. Amin. Ayo coba. Ada kurang amin we galedek sing jeleger. Tah tah baik kuduan kudu kadenge, tiluan kudu kadenge. Ukuran eta bae ieu mah. Ngariung liman sampai kertoa di luhur. Allahumma salamatan alaina, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Bos aku mana ka Mekah ye. Dek umroh meureun. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ieu ngadoa, bu, salah tentu teh jelema. Keur naon sih teh di masjid urang ngariung. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika. Eh bener mah bener teh doa, tapi lain pakna. Kos urang ngadoa anu biasa, Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman, bener mah bener kan? Ngan eta kan paranti subuh. Berarti tadi nyana meureun subuh tah teu maca kuari kobo ye. Eh saparanti saparantina atau kos takbir bae bagus tapi dibaca kuari teu bagus. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Atuh kan bagus. Mantak naon dibaca terus-terusan Kangjeng Nabi teh ngainstruksikeun tah mah paranti lebaran. Paranti lebaran tah Allahu akbar, Allahu akbar, hudang ahli kubur euy lebaran euy. Lebaran ahli kubur. Coba ku aring urang dibaca gitu. Allahu akbar bareng, Allahu akbar. Yo ahli kubur lebaran euy. Barang jante, woi, nipu ya. Urang ririwaan, penipu ya. Ayo paranti-paranti dah ngadoa ge. Paranti umroh, paranti haji, paranti sa'i. Jadi diterop-teropkeun. Teu naon sih dibaca ku urang kuari ge eta mah masalah tah doa nu eta mah paranti sa'i mah toap masalah. Ngan aya saparanti coba lamun doa pengelet. Doa pelet dibaca bari ngariung. Allahumma layyin qalba Sarwiti binta Sarboah kama layyantal hadida li Daud alaihissalam. Cek nu boga imah kiamat sih ngadoa salain deui. Asal ada lain deui padahal kan bagus. Maknana mah bagus, Gusti muga ngaleuleuskeun ka hate Sarwiti binti Sarboah sakumaha ngaleuleuskeun beusi ka Kangjeng Nabi Dayu Kangjeng Daud alaihissalam. Wa kama layyanta Daud sakumaha Gusti ngaleuleuskeun beusi ka Kangjeng Nabi Dayu Daud lain ya Allah qalba Sarwiti ilayya ngaleuleuskeun Gusti hate Sarwiti ka abdi wa habibni ya Allah, habibni ya Allah, habibni ya Allah. Cek nu boga iman lain deui asana ieu. Ieu doa tilok dipake ku kiai nu sejen asana ieu. Teu nerop. Nerop ta doa tak jadi kumaha ge. Jadi tetep bae kudu make doa nu biasa, ulah panjang-panjang. Beuh, ieu mah doa perang dibaca. Kaf ha ya ain shad ha mim ain sin qaf bari kikituan. Tah doa perang atuh. Wah teu beres da mun aya nu kos kiai, mun aya kiai kos kitu cek urang mending gantung bae lah. Teu nerop teh kiai teh. Aduh. Misalna orang nyalateun aju doana aya prakta doa jang urang Allahumma ya Ghaniyu ya Hamidu ya Muhidu agnini ya Allah agnini ya ieu keur maot. Mayit dihareup, aghnini ya Allah, aghnini bihalalika an haramika wa bima maksiatika ya Allah, ya Allah aghnini. Cak mayit teh kieu amat sih. Kadengena lain jang aing sama jang nyana, awas ya ku aing. Peuting ku aing didatangan sia. Atuh paranti lain paranti aing sama cak mayit. Dia kudu nama pan Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi madkhalahu wa abdilhu daran khairan min dari wa zawjan khairan min zawji wa terus kan ngeunaheun waktu ababa samai liruhi wa jafil adu anjami walakin hulamna wala hujata yaumal qiyamah Allahumma in kana dan lain-lain sebagainya. Nah, eta doa jang aing bener. Ieu mah lain. Allahumma ya ghani ya hamidu ya mu'idu agnini bihalalika an haramika bi cak nya mah pajumah beureum. Agnini ya teu beres ye nya menta sugih ye kajian kumaha ge teu beres kan. Tah ulah kos kitu mait ge boga rarasaan nya teu pas doa. Di samping kudu pas naon nu dibutuhkeun ku urang hiji penta ka pangeran, menta naon hatal milah cek Kangjeng Nabi, penta ka aing sehingga maneh teu boga uyah penta ka aing. Ayo ke datang aku mamanya uyah sosorodotan moal engke melalui tama urusan aing cek Allah. Maneh menta urusan akhirat, menta urusan dunia, urusan inumeun dahareun pake dan naon gitu ngaranna imah kendaraan ka aing hatal milah sehingga uyah menta ka aing. Ngan datangna lain berarti orang menta uyah-uyah nu datang. Sorodot-sorodot wah datang teh uyah teh. Waduh. Deres pun dihandap pun di luhur. Blek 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 katimpa uyah paeh sia kajian ngomong. Kitu kene urang minta duit ka Gusti Allah jang kebutuhan urang moal datang duit. Nah, atuh datang duit teh mah nyegik teh ngaranna. Ngabedul teh mah budak. Moal engke ge aya hamba-hamba Allah lamun urang di lembur mah nu sugih nu boga ke ku Allah ditoel dot berangkat maneh ka ditu bere cak Allah teu kudu bahasa kos kitu nyana loyog sorangan. Ih jahe ye aing butuh 500.000 ja aya ti anu cukup ya 500.000 iyalah kakawasaan Allah. Mun urang di leuweung eueuh ieu zaman nu sama eueuh engke aya binata jin dirupakeun manusia mawa ka urang atawa hewan loba jasa hewan nu istiqomah ora emang mawakeun roti kitu keneh monyet kitu keneh naon dan lain sebagainya. Maha kawasa Allah ai endek dibere mah ku Allah babari bae tinggal mentana doang make syarat tadarru'u wa khufiyah. Hiji DPDP ke Gusti Allah ngarasa lemah jeung ngarasa hina. Kahinaan urang dina ngusulkeun kabutuh ka Gusti Allah teh coba dinolkeun seakan-akan eueuh kamulyaan eueuh kahebatan di diri urang. Mun dibanding-bandingkeun diri urang jeung tai kotok ge masih mulyaan tai kotok Gusti. Tai kotok mah bisa dijual pakai surubuk, mun cara dijual teh mah dibikeun ka batur tai kebo tai kotok aya mangfaat abdi mah eueuh nanaonan Gusti. Tapi Gusti abdi teh boga kabutuh hiji eta. Nomor kadua na praktekeun coba khufiah khufiah teh ieu lalaunan bae mun urang ngadoa sorangan mah geus teu kudu make suara-suara hate bae ka Gusti Allah. Jang soranganeun mah kos kitu khufiah. Duaan yai geus maklum mah pamentana akur geus teu kudu gandeng-gandeng sapuluhan yai akur pamentana mah geus tinggal ngaminan baja eta nu dibacana. Geus teu kudu gandeng-gandeng kecuali teu nyaho jamaah naon nu dibacana karak baca. Tuh khufiyah. Ya inna da rabbahu. Ketika Kangjeng Nabi Zakaria ngadoa ka Gusti Allah khafiyah lalaunan. Para aulia Allah mah tilok gandeng-gandeng ngadoa sorangan teh kurucut cai mata. Masyaallah. Ngerasa loba dosa Gusti. Andai kata meureunan ku Gusti dibere ge ieu mah kadedeh Gusti we teu layak sabenerna mah kudu dibere mah. Atuh deuk palebah mana dipake kadeudeuh ku Gusti? Ja abdi mah atuh hamba Gusti ge encan jadi hamba nu sejati. Tapi Gusti jauh deui pamuntayang iwal ti ka Gusti abdi mah. Kangjeng Rasul mah manusia anu sejati, para aulia Allah mah manusia anu mahfuz sejati keneh Gusti di makomna. Para ulama mah sejati, aya abdi mah kapan ustad lain, kiai lain. Sakieu ayana tapi kabutuh abdi loba Gusti, abdi teh moal menta kasasa iwal ti ka Gusti. Kurucut cai mata. Urang mah pancan orang cai mataan can orang. Encan orang aya gede lebaran can kabeli sapatu ceri. Bloon aki-aki deh. Heuh mun kitu budak ngora can kabeli sapatu, can kabeli lepis, cerik rada deres. Ieu mah aki-aki. Cek pamajikan apa? Kenapa nangis? Belum kebeli sepatu. Emang mau kemana? Mau ke Ragunan cek. Emang ada apa? Ada teman saya monyet di sono. Iya, Kangjeng Nabi ngadoa Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'u wa qalbin la yakhsha'u wa amalin la yurfa'u wa ainin la tadma'u. Abdi ngalindung ka Gusti tina mata nu teu daek ngurucut cai mata. Tuh Kangjeng Nabi mah ceurik ngaleungis. Dituruikeun lah ku para sahabat mun ngadoa ceurik nangis. Kitu kede para wali-wali Allah. Mantak itu Ibrahim bin Adham mah pan di dieu ngagempeng ka dieu nu teu nyahoeun mah eta si naon, padahal urut raja, urut raja. Horenganan urut cai mata ku unggal peuting ka dieu eta pakat. Siti Robiatul Adawiyah ka dieu eta pakat. Ya Allah ya Rabbi, batur mah ibadah datang ka kos kitu nyingcirikan dosa. Jeung deui nya nama lamun ngadoa teh Gusti abdi teh ieu teh butuh pisan, misalna ieu yang ngiriman anak-anak abdi ke rumah santren, abdi butuh bae 500.000 mah tah Gusti, mun dagang atuh majukeun supaya ieu dagang buka untung, keuntunganna jang anak, mun tani kitu kene keuntunganna jang anak, mun bisnis kitu kene ieu teh jang anak kepentingan Gusti, ieu teh tah jang anak keur ngaji, jang ngaluhurkeun agama Gusti. Dibere 500, prak leuwih 1 juta usul deui ka Gusti. Gusti nu si mah abdi butuhna 500, loba teuing nu 500 na ieu dikamanakeun Gusti? Bebeja deui ja butuhna 500 Pak. Urang mah lain pan. Butuh 500 datang 5 juta tah. Ieu meuli motor sapeda sabaraha duitnya motor sapeda nu digoes teh. Emang maksudnya kunaon? Abeh teu meuli bensin. Bensin teu boga kan bisa digoes. Eueuh bari mah tah sepeda, motor sepeda mun aya mah laku meureun. Aya deui ge capek. Urang tah kos kitu tah. Nah ieu ngadoa ka Allah. Nah urang ngadoa ya Allah ya Rabbi abdi mah ku butuh-butuhna temen hidup Gusti lah, nu penting mah aya napasan bae. Ajeun potongan mah gendut dan kos kumaha. Dibere nu gendut ku Allah, boh Gusti gendut teuing. Maksudnya ieu mantep gendut teuing abdi ieu rugi Gusti. Kunaon emang mun naik beca teu mah hiduan. Jadi kudu dua beca, nyana sabeca abdi sabeca kan hambur ongkos Gusti. Nu reutik bae lah Gusti, ayo bere deui tah eta mah ulah atuh cek Allah ngadoa deui ka kunyin. Leutik jasa dibere, usul deui ka Allah, Gusti leutik teuing. Emang sia mah eueuh benerna cek Allah. Penta ka Allah tadarru'an wa khufyah. Teu kudu make suara-suara. Adab-adabanana nomor kahiji urang boga wudu, nomor kadua urang tea okos salat tahiyat. Nu bagus macara Kangjeng Nabi Adam okos tahiyat awal cuman ulah diten ulah didiukan jadi sebu kaluhur. Ieu na tah naon kadampal mun teu bisa sila ileungeunna kaluhur langitkeun ka ditu set lamun urang keur boga kabutuh mah kieu ulah dirapetkeun leungeunna tapi dicarangkeun saeutik ulah carang teuing kieu teuing ulah oh capek ongkoh. Sedeng tah ieu boga kabutuh teh kieu kaluhur langit ka ditu. Urangna ngaharep ka Baitullah, ieuna kaluhurkeun boga wudu, waktuna poe Jumat nu mustajabu da'wat atau memeh maghrib atau antara khutbah atau tengah peuting waktu sahur karak penta nisbat di urang. Ai aulia Allah mah jam sabaraha bae ngadoa teh, sebabnya nama teu kakurung ku waktu. Sakumaha Gusti Allah teu kakurung ku waktu, nyana nu geus deket ka Allah teu boga perasaan aya waktu. Ja eta mah waktu mah perputaran panon poe, sedengkeun nyana geus deket ka Gusti Allah teu kakurung ku perputaran panon poe. Ayana beurang ayana peuting tamu perputaran panon poe, sedengkeun nyana mah geus teu inget-inget ka dinya ka Allah, jam sabaraha bae ngadoana diijabah wali. Wali mah kos kitu, nu mantak aulia Allah mah sanajan boga hadas diijabah bae. Sebab ruhani nama murni suci. Pan nu diurus teh ruhani, sanajan awakna boga hadas gede tas jima jeung pamajikanana 3 kali malah majimana. Wali beuki amat namanya. Siapa sok aju kadinya heran. Aju kritik beuki atuh oh pasal tah urusan kos kitu mah. Ieu keur carita tah aju aya jelema butuh doa. Ngadoa we di jero hate. Sanajan dibaca Al-Qur'an di jero hate suci nya mantak urang mah urang ieu. Endek sare kudu boga wudu, kemudian babacaan mun hayang ngimpi bagus. Sakitu babacaan ge ngimpina jeung jurig melulu. Wudu di wuduan, babacaan di babacaan. Nuturkeun ulama sare igir ka dieu dibaca sholawat teu daek ngimpi jeung Kangjeng Nabi. Waliullah mah teu boga wudu, malah tas hadas jeung pamajikanana. Kerek teu babacaan ngimpi ka panggih jeung Kangjeng Nabi. Boga hadas gede ngimpi masih kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Emang mungkin rohna suci nu ngimpi bapan roh lain awak. Awakna mah baget di dinya di imahna. Ai rohna ngalayang kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Ai urang mah geus diwuduan, geus dibabacaan, kapanggih jeung kuntilanak. Aduh asa kula kaget waliullah mah. Boga hadas wajah awak teh mah hadas mah tuh. Hadas mah awak ieu, roh nama tetep suci bae. Nu matak mungkin awak nama boga hadas leutik, hadas gede, rohna kapanggih jeung para wali-wali Allah. Istimewa para wali batak doana geus jam sabaraha bae. Oh, urang mah deuk ngadoa. Ieu cenah nu nyeri beuteung. Saha mang anu ke kula ngawala wudu khusyuk wudu. Salatul Allah beres langsung tuh ya inum ke beres. Menang dua poe tanya kumaha nu jadi beuteung teh pae. Atuh nyana ge tenang atuh geus pae mah. Geus beres tah mah kos kitu. Insyaallah tah mah kos aya jelema anu burut. Nu burut nanya ka naon gara-gara ka kiai. Kiai kula ieu kula burut. Oh babari burut mah. Kumaha? Ulasan make cai kalapa, make minyak kalapa, mengkelti kenapa nah gitu kan ulasan sapoe dua poe ulasan bae gitu komo ke tengah poe mah ulas eta geus we diulas ku janda set menang saminggu bebeja ka kiai, kiai nanya kumaha burut teh diangsongkeun herang kiai. Atuh pasti jadi minyak kalapaan. Kamari mah teu pati herang, kuari mah herang. Cek kiai eta maksudna ge lain kena sagere kena herang. Sial cek kiai. Ya Allah, ya Rabbi. Aya aya bae. Nah, coba. Mun cai, kiai teh keur sare keur tungguan, tungguan. Orenganan jeung pamajikan keluarnya na boga hadas gede kan. Naon? Itu cenah mah ngaji nyeri beuteung. Oh, beuteung eta. Atuh bacaan aja dia boga hadas gede ieu. Ya, geus. Geus teu make campe teu make naon Gusti mun teh cagerkeun. Menang dua poe tanyakeun. Kumaha cager alhamdulillah tuh. Boga hadas gede. Ngan ngadoana boga hadas gede bae cager. Aya nu pae mah tetep aya sakapeung waktu mah. Yo keur carita ulah kaget. Bangsa wali Allah teu boga wudu, kapanggih rohna jeung Nabi ieu mah ngimpi. Boga hadas gede sekalipun mungkin bae. Sebab lawan jasad nu boga hadas mah, rohna mah geus teu pernah sadetik pun poho ka Gusti Allah. Lancar kapanggih jeung Kangjeng Nabi, lancar kapanggih jeung wali. Ai urang mah diwuduan ku diwuduan ada jaker wuduna ge tinggal ka Allah. Keur ngala wuduna ge biasa ai doa mah dibaca disungut. Allahumma fajjadaya Allahumma arini ra'aita pas ka beungeut na eta karung di mana nya neundeuna. Asana nyelap ka jeung kumaha. Ih tah budak neundeuna teu beres. Lah mana? Allahumma Allahumma biasa dibaca. Oh aya asana karung dijuru alhamdulillahirabbil alamin. Coba eta ngadoa inget ka karung. Cek Allah teh pan sia keur wudu pan wudu teh nang nitah aing. Ja dagang karungan dari titah pan ku aing. Kunaon inget ka nu lain dititah ku aing. Awas ya ku aing. Moal diijabah doana ka jeung kumaha. Bener bae tilok diijabah doana. Geus ngabudah-ngabudah gitu. Teu cenah mah teu diijabah. Buktina teh diijabah. Atuh nya menyalateun sholawat kaliwat bae. Batur mah dibagi nyana henteu, menta izin pan geus kolot. Akibat naon eta eta tadi teh. Wuduna ge inget ka Allah tuh komo salat. Ai wali mah keur boga hadas ge batin mah pan ka Allah bae teu pernah sadetik pun samenit poho ka Gusti Allah. Beda. Tuh nementak Allah mere konsep ud'u rabbakum tadarruan wa khufiyah. Ngadoa marane kabeh ka Gusti Allah, cuman syaratna kudu DPDP, ngarasa lemah, ngarasa handap, ngarasa hina diri urang. Nu endek menta mah memang kudu kitu ka Gusti Allah. Lamun urang geus ngarasa lemah, Gusti ja abdi teh dadamelan Gusti, tapi loba kabutuh Gusti, abdi teh urusan pamajikan teh jeung urusan anak, nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti, eueuh deui pamuntayangan iwarti ka Gusti Allah. Abdi ge loba anu nganya anu ngajak maka Gunung Kawi teh ka jam Gunung Ciremai dan lain sebagainya, tapi abdi mah nu kos kitu mah teu hayang, abdi mah hayang ka Gusti bae, nyanggakeun sadaya-daya. Mangga kabutuh abdi bade diusulkeun ka Gusti, taberru hate teh jeung lalaunan suarana di jero hate bae geus. Nangke ge ku Gusti Allah mun ngawarung-warungna dibere laku, lamun tani-tanina dibere bagus, tuh mantak aya aneh. Batur mah tani teh itu ku berit ieu ku berit, ieu mah henteu, ngadoa ka Allah nyahoeun ka kabutuhanana. Tuh dibere beda. Warung rentul tapi kok ieu mah bisa laku lantaran ngadoa ka Gusti Allah, boga kabutuhan jang kepentingan urusanana menuju Gusti Allah. Laku bisnis gitu keneh. Urang mah lantaran takabur hasil bisnis boga duit ya 20 juta seserian seserian can dibalanjakeun leungit. Geus leungit lain ka Allah, sial goblok saha meureun nu nyokot duit 20 juta beak emang tadi tadi di mana anapun motor motor nama aya motor oh deui sarua ye eta teh mabur duit di bawah motor bae oh eta kos kitu geus Masya Allah. Ari waliullah malain nya nama ketika satu ketika mawa onta, onta na langsung ditendenan bebekelan di luhur nek menuju Mekah, naik onta bari mawa bekel. Ketika di masjid eureun salat ke berangkat deui, ke salat deui, di berangkat deui, salat deui. Satu ketika ontana ditalian di hareupeun masjid, kemudian manehanana ka masjid, meme asup ka masjid, disanggakeun ka Gusti Allah, Gusti abdi nu Gusti, onta geh nu Gusti, pupuatan geh eta tea nu Gusti, ngan digunakeun ku abdi pake kepentingan abdi teh jang ibadah ka Gusti, euweuh nu abdian ku abdi ditalian ieu ge talancuhna nu Gusti, talina ge Gusti, abdi mendek serah serahan ka Gusti, nyanggakeun sadaya-daya langsung ka masjid, salat nyana di masjid, Allahu akbar. Geus beres salat terus salat sunah terus wirid, pas keluar euweuh ontana aya nu maling. Culak cileuk nyana ge ka kaler ka kidul ka wetan ngadoa deui ka Gusti, Gusti bari deku Abdi nu Gusti, onta nu Gusti, pupuatan ge nu Gusti, ngan abdi butuh teh pupuatan ketika abdi tiris aya selimut, ketika abdi lapar aya dahareun, ketika abdi dahaga aya cai. Tapi eta dibawa ku nu maling atuh Gusti, bari seuri nyana eta mah nu dipaling ge nu Gusti atuh, sabada Gusti tawa los anu anu Gusti, pamalingan anu Gusti atuh, kumaha Gusti bae eta mah nyana teh. Abdi mah deuk leumpang ka Mekah cek nyana. Hebat kan wali. Ah, tanya, "Pak, dek ka mana?" "Mekah." "Ka Mekah? Teu mawa kendaraan?" "Mawa." "Mana kendaraan?" "Kendaraan mamawa nu Gusti Allah. Tadi kula salat di talian di hareupeun masjid, aju aya nu maling, nu maling nage na ngagerakeun Gusti, onta nage onta Gusti. Tanyakeun coba ka Gusti Allah ka ditu." Bu, heran murid. Cak nu nanya edan atuh, emang wali mah kos nu edan. Wali mah kos edan, jing edan ka aing sia nu edan. Itu onta nu Allah, kuatan nu Allah, atuh gua lagi bebeja ka Allah, be Gusti, hamba Gusti maling nu Gusti. Jadi serahkeun ka Gusti, sabodo Gusti. Berangkat nyana datang ke Mekah. Begitu datang ke Mekah, turun onta na ti luhur Jabal Kubes, plek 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 plek. Bari aya jelema leungeunna dikangkalungkeun ka dieu, leungeun katuhu jeung leungeun kencana geus aya di dieu. Bari nyana minta hampura. Kok minta hampura kunaon? Kula nu maling onta maneh. Aya leungeun bisa aya di dinya. Begitu kula naik onta maneh, ternyata aya jelema ngahadang ka kaula. Begitu ngahadang, langsung cekel leungeun kula ku nyana, dipapas pakai pedang, sat, papas pakai pedang hiji di set, kemudian ditalikeun, dikongkorongkeun ka dieu. Cak nyana, bikeun deui sia ieu onta, lantaran ieu nyana nyerahkeun ka aing sepenuhna, eh, ka Gusti sepenuhna. Geus kulantaran nyerahkeun ka Gusti sepenuhna, aing ieu adalah malaikat utusan ti Gusti, kembalikan sia. Kahayang mah ulah dipotong cak nyana, ieu malaikat atuh titah ku Allah. Sebab ku manusia mah moal aya kasihan nu beranieun, mantak dipotong ku aing sia. Geus dibalikeun deui bari dipotong. Cak wali teh, Gusti, abdi mah ja atuh ku dibalikeunana ge geus alhamdulillah. Kok maka dipotong sagala rupa leungeunna ku malaikat Gusti lah, sabodo tah mah hamba-hamba Gusti. Nu motongna ge hamba Gusti. Atuh geus bae tah mah deuk dikukumakeun ge kumaha Gusti? Abdi mah asal onta bae balik deui ka abdi. Barang di deuleu bu muatan ge aya keneh. Nuhun Gusti, beres tawaf wali teh. Nu mantak coba loba jelema geng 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 geng. Oh, hebat jasa geus teu bisaeun manusa mah. Dek ngarusak nyana, dek ngalawan nyana, serahkeun ka Gusti Allah. Engke ge aya nu ngutus, ima manusa wa ima jin wa ima setan wa ima malaikat. Nu penting dibales ku Gusti Allah. Ah, serahkeun ka Gusti Allah. Nu mantak jeung wali masing hade. Jeung wali masing hade. Pernah terjadi di dieu aya anu maling motor. Keur tahun mana? Nu hiji dibalikeun, nu hiji makan teu dibalikeun deui. Antepkeun bae. Kula rada ngadoa saeutik, set kunaon nyana teu kebel ngaku ka imah. Hiji, nomor kedua urang gelam, leungit duit eta mah terus. Kula diserahkeun ka Gusti, Gusti, jatuh duit nu Gusti, eta jelema nu Gusti, pamalinganne Gusti, nyanggakeun sadaya-daya ngan eta pihak Pak Haji boga kabutuh, kabutuhna anu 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 mangga. Eta mah ngan 2 poe duitna dibikeun ka kula, lain ka Kiai Haji, dibikeun ka kula, tolol teh coba itu. Pamalingan bloon. Atuh kunaon duitna dibikeun ka kula, atuh kula nu untung kan. Nu leungit Kiai Haji pamalingan mikeun ka kula. Nang Allah kan berarti. Isukna Kiai Haji bebeja ka kula, duh Kiai cenah kula leungit duit gede mah gading 20 juta hari teh gitu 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 gitu. Oh, ieu tah lain. Jauh. Bek kiai nu maling ye. Bisa oge sih cek kula teh atuh ja kiai ge maling wae, maling maling bae. Tapi jangan terpercaya ini gitukeun mah. Kiai ku lalakona bejakeun ku kula gitu-gitu. Saha nu maling ulah hayang nyaho. Pokona mah lamun dibere nyaho Mang Haji nyaho ka jelemana. Jang moal urang jauh. Henteu cenah mah asalnya bohong. Eta tadi cek cek cek. Moal tah mah rahasia, geus teu kudu geus jelema geus tobat. Oh. Mantak di dieu ge tah aya di dieu ieu pamalingan kuari di Cilongok. Aya di Cilongok ke pamalingan. Bahkan aya geus maling motor, maling sepeda, keur ieu mah rame pan maling sepeda teh. Ngedoman ku kula nu maling sepeda beunang. Serahkeun ke polsek, kurang Lampung jelemana. Aju polsek na bebeja. Kiai, bagaimana ini? Keluarin lagi lah. Je, capek-capek cakap polsek teh, kok dikeluarin lagi? Biarin, biar nyolong lagi. Kenapa sih, Pak Kiai? Biar ke polsek ada kerjaan. Seri ya. Aduh, capek-capek tau gitu mah jangan ditangkap, nggak begitu. Tangkap tangkap aja, siapa tahu dia jadi tobat. Bener, tuh tukang maling sepeda aja tobat. Kakula, ya Allah, ya Kiai, kula ampura, saya maafin, sekarang mah saya mau kerja aja. Iya tuh, kerja aja. Karena eta berkat dikeluarkan ku Kapolsek. Keluar, udah keluarin aja. Walau saya kebingungan. Itu terus ada tobat ka kaula. Udah berapa banyak sepeda yang dicolong? Ada kali 70 mah bagi. Boy, mul amat sih. Udah dijualin sama saya. Je, tuh karena sing Gusti. Geus be. Sabab jadi wali nak garong anu ngagarong Abdul Qadir, mun teu ngagarong moal jadi wali. Berarti nyana jadi walina ku sebab jadi garong. Je, atuh mamang ge besi yang jadi wali ngagarong heula. Aja sia ngagarong titah ku aing deui pan. Aing mah nu jadi tetenggelan mah. Artina pinuh rahasia. Mentak ulah ngadoakeun jore, mentak ulah batilok pernah ngadoakeun jore jaka pamalingan ge, ya Allah ya Rabbi, meureun nyana maling teh butuh atau ku hawa nafsuna di jero maling teh sok digunakeun mararabo jeung meureunnanan Gusti jana ge boga nurani Gusti eta teh urang Cilongok sawareh mah nyaho kula ge jelema-jelemana pamalingan wae di Cilongok nyaho jasa nu di kebon kalapa tukang maling tukang mabok nyaho insyaallah. Ti saha kiai? Aya nu ngabejaan nu gaib beneran kula mah. Waalaikumsalam tuh di kampung eta pemalingan si eta si eta si eta nu bener itu bener di Cilongok, di Cilongok aya sabaraha? Di Cilongok aya 5 pemalingan nu bebeja ka kula. Jadi kanyahoan sanajan nyana kiai he he maling sia cak hate, padahal mah nyaho kula. Sok nanya ka kula ge, kiai ka mana? Kiai sopan jasa mah lama nggak leuwih sopan tinu sok tahajud. Tahajud mah biasa we, mana ya itu biasa bae, tapi eta mah menek-menek. Mantak dibalik mendek maling. Iya tuh geus kos kitu bae ti Gusti Allah na aya nu ngabejaan deui kumaha atuh. Pasar Kemis aya nu pamalingan aya leuwih loba di Pasar Kemis. Ngan asli Pasar Kemis mah dua. Urang lembur loba na, urang lembur Sumatera, Lampung. Pemalingan ambalaya. Nyamun kula sebenarnya mah ndek jadi naon kitu ngaranna intel. Ah tuh benang kabeh. Benang kabeh. Mantak engke mah kerja sama ah jeung Kapolsek ah. Ngan ngana mayar ka aing sabaraha Kapolsek teh. Ya iya teh kos kitu da ngan teu meunang pan. Lah mending didoakeun bae. Gusti, sapira motor hargana sabaraha dipaling ku nyana. Segede kumaha hargana motor haju nyana di akhirat dibelum ngan teu nyahoun bae meureun kana panasna seuneu. Kahalangan nyana kahijab ku hawa nafsuna, ku kabutuhna jeung ku kaingkaranana bae. Gusti ja Gusti mah maha segala-gala. Abdi teu ngabutuhkeun ka motor eta, teu ngabutuhkeun ka mobil eta, jeung jelemana ge anu bogana atuh pasti babalik ka Gusti. Tapi itu lamun teu ngembalikeun Gusti, teu ngembalikeun hatena, abdi wau ka jelema eta di akhirat meureunanan nyana kokojayan di neraka. Gusti, iraha bae nyanggakeun ka Gusti pangmalikeun hatena supaya bener. Ja kula mah ngadoa teh kitu, teu kieu teh ku galedeg gitu sia katabrak kareta sia kajeun ku kumaha ge. Je kiai cenah katabrak kareta di mah kareta eueuh naon eueuh je tuh loba kareta mah di urang ge kareta mesin. Yang penting aya mesin bae geus babari bae aja pan diijabah ku Allah katabrak batung teu kitu. Hampura Gusti, abdi je teu butuh ka motor eta, asal nu malingna beja abdi geus dibere nyaho ku Gusti nu mere nyaho ge nu malingna eta urang dinya teu jauh tah mati imah abdi ge tinggal atuh Gusti teh mah lah atuh nyanggakeun sadaya-daya. Ah cenah ku Gusti teh mah endek diteruskeun bae ditutup eta mah hatena atuh nyanggakeun jeung nu Gusti meureun kasaksian ge di akhirat. bakal kekerebekan di neraka. Nah, nu mantak Tuan Syekh Abdul Qadir baheula aju tunjak-tunjuk gegalak lantaran nya nama kutub dibere beja pak. Tangkap si eta, comot si eta. Sia diuk di dieu, sakedeung bae diuk di dieu diuk. Maksudnya diuk sakedeung teh lain deuk nanaon, aing deuk melakeun agama ka hate sia. Lantaran hate sia teh bangkawarah jasa deuk dipelakan agama ku aing tauhid ku aing diuk sia sakedeung. Bu jarah diwali. Di zaman Tuhan saya mah asal ditita diuk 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 sia teh hate sia teh ku aing deuk dibukakeun deuk dipelakan agama ieu sakedeung ieu sakedeung jadi wali. Nah, saya ngadenge wali ke kadeunya sakedeung. Ya asal diuk wali sakedeung diuk wali. Urang mah di dieu geus diuk bae ge boro-boro jadi wali ngawuduk bae. Ya itu teh nyaho bae sanunya urang diangkat jadi wali. Je itu teh urusan Allah. Engko urang cinta ka wali kan jadi wali urang mah. Je atuh urang wali lain naon lain tapi diasupkeun ke kelompok wali kan untung. Begitu di akhirat aing mah sebenarnya lain wali. Pan ieu asupna ka derajat wali. Cek babaturan aing ge sarua. Sia bisa jadi wali itu emang saya tahajud kilo aing mah. Dua aing dua nyaho ngaran teh nyaho rupa. Pan atuh sia teh asa aya di bendera wali nyaho aing teh ka arti malaikat salah teh naon ieu. Malaikat kaya aya naon. Ieu kula mah pan tahajud tilok, duha tilok, tapi pan ieu aya di grup wali. Dan maneh keur ieu cinta wali. Oh, namun cinta ka wali aju berkorban nah diasupkeun ka kelompok wali. Sia keur ieu emang berkorban sabaraha duit? 10.000. Di tukang cek malaikat wali mah wali nggak di tukang nggak di tukang. Ye, cek geus taguk di hareup henteu ieu mah jangan nu loba merena di hareup. Sia mah di tukang mah tadi tuh. Ku malaikat diseret jang embung di tukang pan nyana. Tungtungna mah kanyahoan we ku kabehan. Malaikat kunaon teh diseret 10.000 yang di hareup. Waktu beres ya, Bang. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Ngadaroa maraneh kabeh ka pangeran maneh tadarruan dengan penuh DPDP. Wa khufyatan jeung lalaunan suarana ulah tarik-tarik disesuaikeun jeung pamaksudanana. Ulah panjang-panjang deui ngadoana make adab-adaban ngadoana. Maka ieu soal doa teh aya kelas-kelas doana para nabi, doana para mursalin, doana para siddiqin, doana para aulia, doana para ulama, doana para awam. Kos urang kieu geus urang mah ngadoa teh hiji kudu ngalawudu heula, dua kudu boga adab, tilu kudu menghadap ka kiblat, opat kudu pohara jasa urang mah ngerahkeunana tadarru jeung hupiana. Ari para nabi, para aulia Allah mah geus teu kudu dibejaan nu mantak nyana diangkat jadi wali ge geus bisa tadarru jeung khufiah. Ieu mah jang urang usahakeun ku ari urang nurutan para wali-wali Allah. Mantak wali Allah mah tilok daek ngadoa isin cek nyana ngadoa janek naon ngadoa atuh ja Allah ge geus apaleun. Memeh kaula didamel ge ku Gusti Allah ja geus apaleun moal moal ngadoa bertentangan jeung nu di surat Baqarah. Cek surat Baqarah ud'uni astajib lakum panitah. Mentek di dieu ge aya bahasane amr ud'u fil amr al amru idza utliqa yansarifu lil wujub ila madalla dalil. Berarti di dieu teh meureunanan ngadoa teh wajib disyaratkeun disaratan maka tadarru'an wa khufiyah. Tapi kapan ngadoa mah euweuh nu wajib dibahas panjang minimal sunnah. Lamun teu kasup wajib sunah mah aya sebab aya perintah kan disesuaikan jeung pamenta urang. Nu mantak diteruikeun ku Gusti Allah innahu la yuhibbul mu'tadin. Wallahu alam bimurad-nya Gusti Allah teh henteu mika demen mika resep ka jelema anu ngadoana ngaleueuhi liwati bates dina ngadoana bitasadduqi loba omong tanpa hadir hate ngadoa ngajek-jerek bae beuh pajar pendek koreng panjang tapi hate hadir hate moal dipake karesep ku Allah. Jadi di dieu bahasana bahasa la yuhibbu aya mahabbah, bagian mahabbah ka Gusti Allah. Ieu urusanana jeung ganjaran jeung siksa. Ketika Allah resepeun diganjar, doa Allah resepeun dibere diganjar. Ketika Allah teu resepeun disiksa, ngadoa ongkoh disiksa ongkoh. Jadi mangala ieu sing ade, matak Allah teu resepeun ka nu ngaliwat batas. Kumaha? Hiji, loba teuing ngadoana, nu teu butuh ge dibaca bae ku nyana, bari teu hadir hate, Allah teu resepeun. Nomor kadua, panjang ya nomor kedua, tarik teuing sorana, panjang jeung gandeng. Kecuali lobaan pugungan sorangan, pugungan 10-an, pugungan 20-an, woi ngadoana amprekan suara ka mana mendi, Allah teu resepeun. Anak teu resep teu dipake karesep ku Gusti Allah, berarti lain diganjar disiksa. Nomor kahiji. Nomor kadua, innahu la yuhibbul mu'tadin. Gusti Allah teh teu resepeun deui ka jelema anu ngadoana leleuwih teuing, teu diukur ku dirina. Menta ta menta mah menta bae ka Gusti Allah, Maha Kawasa jeung Maha sagala-gala Gusti Allah, tapi ukur pamentana. Aya jelema tukang jengkol mah ulah hayang kapal udara. Pugunya na dagang nega dagang jengkol, dagang jengkol lagi mending muntrekan mah pugungan boronjongan doang. Haju manehanana deui ieu naon kalanganana ngitungna ge eta hitunganana itu kan tukang jengkol. Hiji mah hiji, dua mah dua mah, tilu mah tilu, opat mah lo. Sambilan na eueuh. Las 2, las 3, las 4, las 20, heuy 17 jeung 18 ka mana ulah loba ngomong. Dagang jengkol ieu kan make siasat kos ieu. Teu kieu mah teu sugih cek nya teh. Tah eta hiji mah hiji, dua mah bisani teh. Keur nu pertama mah tuh nya, baru atuh nya, katilu jangan geus kitu ya. Hitung di imah meuli 180. 20 eueuh. Aduh, mantap korupsi mah boro-boro pamarentah, tukang jengkol ge amiseun korupsi mah. Aduh, ya Allah, ya Rabbi, tukang kenteng ge sarua bae. Hiji mah hiji, dua mah hiji, las las meuli urang 1000 ngan aya 900. Bebeja urang, weh ieu kurang, bara kurang na 100. Poho teu kapuateun. Ampura bae nya. Aduh sia mah. Geus lah sekian jauh kan ke Jatiwangi cek nya. Dikorupsi 100. Geus tukang jengkol korupsi. Ngaleteran ngaleteran, ngaleteran beas. Hiji mah ini pertama mapan make eta teh. Make naon ngaran kitu teh? Kayu teh. Ah, set set lalaunan rata kan. Hiji, set, dua. Yang geus kitu ieu, nu jelema nama laung pan nulina. Set set ieu mah main. Cingin set, celong saeutik set, set. Sial teh tukang beas. Bisa aku bisa bisa tuh tukang beas. Masyaallah, tek dihampura kitu teh tukang beas. Bisa, bisa. Ya Allah, ya Rabb. Bisa ieu main ieu nya main. Ih, Gusti ya Allah. Nah, sing ade dagang jengkol mah sapira jengkol. Sabaraha duit teh jengkol teh eta. Modal jeung kauntunganana paling ge meureun 10, 20, 100 ribu lah. Keur digedekeun 500 ribu. Ngadoa nya ka Allah, ya Allah, ya Rabbi Gusti. Abdi teh butuh kendaraan, Gusti mah Maha Kawasa, penta abdi ka Gusti, abdi mah hayang boga Garuda Airways. Cak Gusti teu kira-kira teh budak. Menta mah menta bae tuh hayang Garuda, aing dibere geura kapal gagarudaan sia ku aing. Ah ya bener nu dagang. Nang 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 kapal kakapalan. Ah kade Garuda. Nah ngadoa ya aing. Iya iya ditiup ieu mah, sing ada ulah kenceng teuing, betus. Kakapalan palingnya tuh. Kudu disesuaikan. Orang-orang lembur, kasep teh sabaraha, sugih kitu keneh, ngadoa ya Allah ya Rabbi. Abdi mah yang boga pamajikan teh okos Ola Ramlan Gusti. Cak Allah atuh bener geus ya. Hayang atuh ulah kadu kos kitu. Geus ukuran tataga sia bae sih. Anu bareng kanyahoan kihna jeung sia keur leutik teh. Urang teh sia daek cek kolot teh digawinkeun jeung si eta di ba embung. Emang kunaon? Kula nyaho ka bawarang negeri. Emang atuh kihna ge bareng pan jeung kula. Nya leutik kula leutik. Atuh lain deui kuari mah babulu. Tangga doa teh kudu diakurkeun, disesuaikan jeung diri. Atuh tukang jengkol ulah hayang kapal udara. Urang lembur kasep henteu sugih henteu pengalaman sakila sakola ge ngan SD ke SMP ge ajur nyana betaheun di kelas 1 teu kaluar kadua kana kedua kelas 2 kelas 3 henteu guruna hokeun. Kelas 1 bae nyana mah bayaran mah terus. Aing ngadoa ya Allah ya Rabbi abdi mah hayang hayang boga pamajikan teh oko si Broksil bintang film Amerika nu pernah dibeli ku Adnan Kasogi beuh budak teh mah lain lalagaan teh mah ngadoa atuh bener ge aing kawasa atuh sia teu kira-kira takol sia ku aing cek Allah sesuai kena tuh. Ini lamun hayang kendaraan kan tukang jengkol mah deres bae mun kieu. Ya Allah ya Rabbi abdi butuh kendaraan ieu sapeda nu ieu eueuh reman Gusti kudu make sendal jepit bae. Iya eta ge lamun aya sepakboran mah teu bisa nu mantak sepakbor hareupna diocutan ge jang ngarem. Ya abdi hayang buka sepeda nu normal we Gusti kadanan ku hammer mah hammer atawa reli nu aya trik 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 katuh mah aya aya reman Gusti tah deres bae cek Allah geus tungguan sakedeung deui. Deres sama kos itu mah sepeda ka sepeda deres geus boga sepeda rada bagus aju dagangna maju. Ya Allah ya Rabbi jabatur ge baroga motor ngan abdi embung ridit Gusti hayang meuli langsung bae kadanan ku Mio Scoopy mah atuh abdi mah ieu bae naon ngaranna nah motor-motor lah asal aya leumpang bae Gusti teh mah lah deuk prima tah deuk ieu teh naon ngaranna nu meubel teh tah kos kitu bila perlu lah motor ieu teh bae tah abdi mah RX RX nu baheula ah hayang gede-gede Gusti abdi mah nu baheula bae panjang tah eta nono karajokna bisa pake muatan boronjong. Berarti kan bebeneran kamu menta kan ya sakalo geus baik diberes ya moal kebel diberes sesuaikeun. Lain ya Allah ya Rabbi kadanan ku kapal udara atau kijang-kijang Innova Gusti pugu imah ge doyong. Takur takur takos gitu tah. Ya Allah tersepen tangan doamu gede-gede innahu la yuhibbul mu'tadin leleuwih eta budak ngadoa. Ye. Ya Allah ya Rabbi abdi mah menta batur hirup nu sesuai jeung abdi bae Gusti. Ja abdi na ge teu kasep geus atuh pamajikan lamun teu geulis atuh korban anak Gusti. Abdi teu kasep atuh pamajikan teu geulis nasib anak kumaha meureun. Aduh Gusti ieu mah bebeja bae ka Gusti. Hay hayang nama orang Jakarta Gusti orang Bandung artis teh tapi kan teu sesuai abdi hideung hayang kanu putih meureun cek Gusti teu sesuai nu hideung deui. Oh masalah abdi anu hideung ge lah pokona ngan anak kos areng pasti. Tah urang lamun pun teu penta sesuaikeun ya Allah ya Rabbi lah abdi mah urang kampung sesuaikan nu bisa diajak rumah tangga jeung abdi di kampung deui be. Abdi mah maksud ge hayang ibadah ka Gusti teu teu luhur-luhur abdi mah eta mah ngaranna sesuai. Tapi lamun urang tukang jengkol hayang bapak urang tukang jengkol urangna sekolah SMP ge teu tamat hayang kawin ka anak bupati. Atuh bisa mah bisa bae Gusti Allah ngan atuh sia teu kira-kira bisa henteu sih sia tanda tangan. Ugusnya nyupiran gitu bisa mun kajadian aing misalna ye cek Gusti Allah mere anak bupati daekeun ka sia. Sia lalaki anak bupati awewe we ayo bogo mah panti aing dibogokeun haju cak bupati teh tah bawa mobil sia bisa henteu didorong ku abdi pan joreng minantu bupati ngadorong mobil. Sesuaikeun ieu segala rupa kudu disesuaikeun menta ka Gusti Allah. Urangna jelema anu teu masantren kemudian bodoh haju urang teh hayang ngudag ibadah cara wali Allah mah bisa kajian kukumaha ge sebab diciptakeun ku Gusti Allah pi rasuleun rasul pi nabieun nabi pi walieun wali moal aya hiji wali anu bodoh. Masa wali Allah bodoh ke batur nanya na kanyana ongkoh wali ongkoh bodoh moal aya. Geus diciptakan cara logam mah logamna beda, cara batu mah batu beda, lain deui. Ieu mah batu teh sapir, ieu mah batu teh kitu mutiara, ieu mah batu teh kitu merah delima. Batu teh mah lain samiliar, 2 miliar diciptakan ku Gusti Allah seperti eta. Lah, sagede pentol korek api. Waduh, merah delima hargana 50 miliar, 100 miliar. Bandingkan jeung nu di mingguan sok gua dek kieu 2000 hutang. Nah, nah, iya batu itu batu beda kadar atuh kajian hukum mah teu bisa dipaksakeun. Gitu. Ieu mah batu rubi, buh, begitu dideuleu kurang bener aya seteran mahal hargana. Mungkin bae 100 miliar, mungkin 100 juta rubina dah. Lah parah, meuli urang di dieu beureum akur beureum lah kos kitu. Baradi timang, eta bogana sabaraha? Bogana mah 10.000. Aya ongkos, ongkos 5.000 jadi. Ya guys, 5.000 tang. Gede, merahna akur merah delima. Beureumna mah akur gede 5.000. Weh, pohara jasa di kieu-kieu. Akurkeun jeung merah delima. Akur beureumna tapi dijualna beda. Guys, usia mulai dijualnya. Kunaon itu pake bae eta mah lain jualeun. Emang kunaon atuh mah jangan ngatak bisa. Tuh, kadarna beda. Allah nyiptakeun batu beda. Nyiptakeun logam, ieu mah emas kadarna 24 karat, ieu mah kadarna 22 karat, ieu mah 18 karat, ieu mah sakarat, beda-beda. Ieu perak dan lain sebagainya. Geus, urang nyadar diri. Aing di mana posisi aing ye? Ibadah mah biasa ibadah, ngan tahu diri posisi aing di mana. Sebab laun ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadi. Moal bisa kajian kumaha ge. Keluhuran Kangjeng Nabi urang jeung Kangjeng Nabi Musa beda. Jauh. Padahal sarua ulil azmi. Tapi lamun dibandingkeun ieu mah keur carita kadar keistimewaanana beda. Kumaha? Hiji Kangjeng Nabi mah tengah hayal-hayang kapanggih jeung Gusti Allah. Tapi ku Gusti Allah kapan dipuateun kana buruk? Cak Gusti Allah aing rindu ka Nabi aing. Jibril, bawakeun buruk. Bawakeun buruk, bersihanlah. Aing aing kapanggih. Padahal mah teu kudu kitu, ieu mah keur carita keistimewaan Kangjeng. Bawakeun buruk. Kangjeng Nabi na teu nyaho-nyaho. Langsung dibelek, desian, ilmu hikmah dan lain sebagainya. Eundeunkeun di buruk, berangkat. Terus datang ke Yerusalem, naik ka luhur langit kahiji, kadua, katilu, kapanggil jeung Allah. Keur carita, ieu mah keur carita. Dipanggil Kangjeng Nabi mah ku Gusti Allah. Tapi Kangjeng Nabi Musa, Gusti, abdi hayang ningali Gusti di mana? Moal bisa Musa. Siapa makhluk aing mah kholik atuh kapan mukhalafah lil hawadis. Tapi tetap abdi hayang kapanggih jeung Gusti, pan abdi teh pilihan Gusti. Moal bisa Musa, moal kajian kumaha ge. Keukeuh Kangjeng Nabi Musa, abdi Rasul. Abdi tetep hayang kapanggih jeung Gusti, kumaha Gusti bae manggihkeunana. Oh, ayo kos kitu mah puasa heula 40 poe. Geus puasa, ka Gunung Sinai, ka Tursina. Heh ka dieu sia. Berangkat Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi Musa puasa heula riyadhah. Geus riyadhah berangkat ka Gunung Sinai, watini waturi Sina, nah Gunung Tursina. Langsung kadinya naik, naik. Kapanggih jeung Gusti Allah, carita kapanggih teu kuateun Kangjeng Nabi Musa pingsan. Bedana naon? Kangjeng Nabi mah teu hayang diangkat ku Gusti Allah, Kangjeng Nabi Musa mah hayang henteu diangkat ka langit, cukup di gunung bae jauh melung ti mana-mana. Tuh, emang kuat pas Kangjeng Nabi Musa bebeja Gusti. Iya hamba Gusti nu ngaran Muhammad mah kok teu hayang ge diangkat bae, ai abdi nu hayang-hayang henteu. Lolobang ngomong Musa, tuh urusan aing. Tuh, urang ge nu hayang-hayang jadi wali, jadi dukun ka dituna. Bejana sia teh hayang jadi wali, heuh, gua geus gede illallah illallah illallah, mau komo lamun di nu ngariung mah illallah illallah, kadeuleu cauna gol panjang zikirna sial tah mah kiai. Oh, aman lamun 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 cauna cau kepok mah atawa cau hansip. Cek santri wetan mah cau hansip, cau apu mah cau hansip. Sia ngariung heuh, meunang cau naon? Hansip. Eta sok didoakeun ku santri teh ku baledeg kitu tah. Ka santri ngahinakeun jasa kali ngariung dibere cau hansip. Emang aing orokan. Apa nanti orok pan mah di kieu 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 tuh. Emang aing orok teh. Eta di wetan, di dieu mah henteu. Henteu di dieu mah teu beda maksud gitu-gitu keneh. Iya, urang hayang jadi wali ka ditu jadi dukun sebab naon? Kadarna beda. Geus kudu kumaha tuh? Ulah sok sosoranganan tuturkeun bae engke ge nyahoeun datang ka mana datang ka mana mun sosoranganan bakal cilaka. Sebab naon? Kadarna diciptakeun ku Allah sakitu. Geus tuturkeun ahli Allah jajana mah bangona kok tilok tahajud masa jadi wali. Ku aing kadeuleu tilok salat duha kok jadi wali. Nu tahajud bae nu jadi salat duha teu jadi teu jadi wali. Nyana mah bangona dahar bae ku aing kadeuleu. Dahar gembul, pakaian bagus, salat tahajud tilok. Urad wirid jeung mah batur ngawirid nyana mah kerek. Tapi mah nya jadi wali teu percaya aing mah. Emang wali asli mah nu kos kitu. Mantang mun ente babarengan jeung nu kitu eta wali. Babaturan urang jeung babarengan jeung batur ka mana ieu ka wali sanga dahar we. Nah ieu masalah ieu. Wali ka jadi kumaha. Diketrok bae kitu ku aing wali ye. Lain kitu kapan wali mah cukup dikanyahokeun ku Gusti Allah. Ieu wa khufyah naik saeutik. Wali pangkat. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Ngadoa maraneh kabeh ka pangeran maneh dengan penuh tadarru jeung khufyah. Ai jang pangkat anu bodoh mah khufyah teh cukup bae ku ulah aya suara di jero hate. Tapi kapanjang para aulia Allah mah nu mantek teu bersuara teh lantaran besi aya ria ngajauhan tina ria maka manehna mah khufyah lain ngadoa bae ibadah ge khufyah-khufyahan. Setungtung aya jelema nya mah tilok ngalaksanakeun salat sebab nyaon geus teh salat ge keur salat ieu nya mah kadeuleuna ku batur mah api lain bae kana salat padahal hatena mah nyangkung ngengkeli ka Gusti Allah. Sebab aya nu bodoh mah keur salat ge teu inget ka Allah nya mah di luar salat ge kapan inget ka Allah. Nu mantak manehanana mah khufyah terus bae nyamar-nyamarkeun batur tahajud nya mah henteu duha nya mah henteu batur wirid nya mah henteu. Mun bangsa kos kara itu mah dahar nginum ngopi ngarokok nya mah terus bae katipu kabehan ge nuturkeun wali mah. Mun cara katipu mah katipu sebab naon lalai dina ibadah. Kunaon eta embung kanyahoan nyana boga pangkat indallah cukup ku Gusti Allah bae Gusti Maha uninga. Iyalah ditutupan pangkat kawalian nyana kunaon ku kagorengan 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 sebab ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah teu resepeun pisan ka jelema nu leleuwih ujung-ujungna kapan lamun teu dipake karesep jadi siksa. Hanas tahajud hanas sayang kalem ku murid siksa nu aya, hanas wiridan hanas sayang kalem ku masyarakat siksa nu aya, hanas duha hanas sayang kalem ku makhluk siksa nu aya. Daripada siksa nyumputkeun diri ka Gusti Allah. Geus itu nama jeung Gusti hese dituturkeunna. Jelema luhur teh hese dituturkeunna. Urang ulah-ulah nuturkeun batur, nuturkeun para wali sanga, nuturkeun Habib Lutfi ge geus hese urang gue. Hese nya mah ngobrol ngabak-blak bae, ngarokok atuh terus bae, ngopi teu eureun. Apa nu kos kitu na maka tuturkeun ta ku urang. Katuturkeun, lamun urang ngarokok bae, kunaon sia ngarokok bae Habib Lutfi ge ngarokok wali. Lain sia ngopi bae Habib Lutfi ge teu eureun-eureun ngarokona teh ngopina terus bae. Itu sia ngobrol bae Habib Lutfi ge ngobrol. Ukur ku sia jang diri sia, neraka sia ujianana. Itu geus lain ukuran sebab jada mah keur ngalalakon embung katalian ku situasi jeung sajabana keluar tina segala patula patali. Eueuh patula patali hiji bae jeung Allah. Urang mapan katalian ku usaha, katalian kapan ku jabatan, katalian kapan ku jaringan organisasi, katalian ku partai, etalah nu mawa ngabaged naik ka Gusti Allah. Patula patali jeung organisasi kepentingan anak kepentingan organisasi jaringan etalah anu nahan urang naik ke Gusti Allah. Jaringan-jaringan partai etalah nu nahan naik ke Gusti Allah. Jaringan-jaringan makhluk, wow, hupa HP, hupa HP, hupa HP, teu nyaho mah ngagejret lain naik ke Gusti Allah. Etalah nu paling hese patali jeung jabatan, patali jeung makhluk, patali jeung dunia. Eta nu mawa ngebaged naik ka Gusti Allah. Waliullah mambungeun kos kitu teh seserian jana mah aya bae hek teu bae eueuh masalah aing mah keur jeung Allah tuturkeun Gusti moal bisa. Wa ta khufyah nya mah cukup jeung Allah bae. Per detik per menit tadarru ka Gusti Allah khufyah di jero hate. Kok bisa kitu? Urusan anak pan geus diurus rohna. Eh, urang mah pancan diurus, urang mah nu diurus teh ngisi ngisang. Dahar ngisi ngisang, urang urusan eta pan. Ya dahar ye, ke ngising di mananya? Urang urusan eta wali mah geus tilok pikiran ngising bebe lepat los. Wah, ai kos kitu mah beuki bahaya tuh. Urang mah pikiranna CS di mana? Wali mah tilok pikiran CS, buat datang buat henteu ka CS. Mentak pantanganana nu hese, ilmu kawalian mah loba pantanganana. Di antara pantanganana cadu kudu menta ka batu. Allah enta. Nomor kedua pantang kudu sare meme tunduh. Pantang ngabagus-bagus tempat sare. Pantang dahar memeh lapar. Pantang ngabagus-bagus dahar. Pantangan eta nu hese. Pantang make pakaian bagus. Pantang teh hayangna ketika bah aya emang kos kitu aya anak der teu maksud ulah maksud. Naik mobil ulah maksud, dahar ulah maksud, pakaian ulah maksud. Hiji Allah teu dimaksud. Ai urang mah pan pungpla pengple di hareupeun kaca. Deuk kondangan ge teu bagus euy mah ye. Teundeun deui, pake deui sret. Cak setan teu bagus bae teman itu betul betul itu tuh cak nafsan nafsu pake deui. Eta mah rada matching tah. Matching teh eta mah asana boro-boro rangda parawan ge naksir ka sia teh. Mulai geus cak Gusti Allah makhluk aing konon kieu. Disengserikeun ku Gusti Allah jauh jeung Gusti Allah. Wali mah lain kitu, ud'u rabbakum tadarru'a wa khufyah. Tadarru per detik hatena ka Gusti Allah geus terkondisi otomatis nya nama wa khufyah sasamaran ka Gusti Allah. Naon bae selalu disamarkeun, cukup teu kudu kanyahoan ku batur. Boro-boro batur pamajikan anak teu kudu nyaho, cukup Gusti bae nu uninga. Sebab Gusti nu bakal ngaganjar ka abdi. Batur mangan sakadar neuleuh ngaganjar moal naon moal, tapi abdi mah pan bakal diganjar ku Gusti, disiksana ku Gusti. Cukup abdi ibadah ka Gusti bae. Belah dituna rek disiksa rek diganjar kumaha Gusti, tapi abdi mah ka Gusti bae. Eta geus luhur jasa. Acena abdi bakal ka nerakakeun, eh atuh emang nu Gusti berani abdi ka neraka. Acena di kasurgakeun emang nu Gusti. Acena di kahareupeun emang nu Gusti. Abdi mah teu neuleuh neraka, teu neuleuh surga, teu neuleuh arab, neuleuh teh parentah Gusti. Abdi mah endek ibadah teh atas parentah Gusti. Tapi abdi moal kadeuleuh ku sasa, cukup ku Gusti bae. Manteknya mangke mu wayah salat teh. Wayah salat. Urang salat teh. Salat kada kitu we kulawan teh. Geus zuhur teh salat, asar teh dah besi di lembur ayeuna teh salat. Ieu ieu asana ieu wali ieu kajian ku kumaha. Ieu ieu kajian ku kumaha. Tinggal di rantai bae ieu wali ieu. Sorot mata tetep lain. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Berkelanjutan wala tufsidu. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma ya qadiyal hajat Allah.